Aduh, jadol teh. Woi, badak bisa gelempeng nak emang. Woi, hebat. Awes, wis. Kadek bang, launa. Mantap. Lain ulah dilempengkeun jajeul. Aya, aya, aya. Wis. Gurame. Ah, pasti lo. Woi, gaya, woi. Awas. Wih, wis. Badak tuh, Pak. Badak. Asli ya, mah. Pak, badak, Pak. Badak. Ulah lempeng. Wih, gaya, wis. Badak ya, mah. Jadol. Badak yang besar gede badak ya, mah. Badak gede. Wih, gaya. Badek ka mana? Wis sok bae dilarangin mun tinggal benang we heula lah. Alus menyambut agenya mong. Centang ya anceuk ge. Awas. Awas wa. 2 kilo ieu mah. 2 kilo 2 setengah oz. Woi. Woi. Kebelah ditu euy. Cenah capeun heula mah. Cenah merean ya. Ais. Allah. Allah. Wih. Ore. Mancing mati ya. Wah, 18 kilo ieu mah. Jadol teh rebat imah padah ba euy. Mak, wayan wayan patol mah. Kagadeh hihin. Hari upan asli Tigria mah. Wah, upan Tigria mah. Cing wayan bucat mah asli anjis. Pak lawan ka dilawan. Pak ka dewa. Wah, dihirupan ku Abah ieu mah tulang. Heh, melongol ka dewa. Gas gitu. Rojok wa. Cek ieu gas. Ieu buka ulah. Wa rojok ulah wa cipageuh wa. Cipageuh lah wa. Cipageuh lah wa. Oh, woi. Cepengan. Mantap.